كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنوده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام أشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رحمة للعالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الأكرمين صلاة وسلام دائمين متلازمين إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى nyata baca anjeuna jalma anu tos nyucikeun dirina sareng emut kana jenengan pangeranana sarta salat Quran surat Al-A'la ayat 14 ayat 15 jujur jeung kapercaya hadirin kaum muslimin jamaah salat Id rahimakumullah alhamdulillah wa syukurillah ayeuna urang sadaya aya dina dintenan lebaran dintenan anu diparengan ku kabingah saatosna rengse ngalaksanakeun ibadah saum sasasi ngaramihna sanaos dina lebaran taun ayeuna umumna umat manusia nuju ditibanan cocobi wabah virus corona mugia Gusti Allah Subhanahu wa taala salawasna masihan pitulung sareng saenggalna ngaleungitkeun deui kana ieu musibah sehingga gerak aktivitas kehidupan manusia aya dina kaayaan normal deui serta urang sadaya tiasa ngalap hikmah anu seueur tina ieu musibah amin ya Allah ya rabbal alamin. Ramadan sasing digemblengna iman, digemblengna iman. Sasing lulusna tina godaan setan sareng hawa nafsu. Sasih anu dikawitan ku rahmat Allah, dipinuhan ku ampunan, saterasna ditutup ku tebusan tina sagala siksaan. Kumargi sakitu jami anu lebaran nyaeta jami anu mulih kana kasucian sapertos nembe dilahirkeun tina margi dosa-dosana dihapunten ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kumamitos janten jami anu suci maka tangtos tambih-tambih cintana ka Allah. Jalanan lapar sarang dahagana sasasing samata-mata kanggo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ditambih munajat doa anu ditujukeunana hungkul ka Gusti Allah. Hal ieu ngajarkeun manahna tambih kiat kaimanan, tambih caket ka Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Para ulama nyaurkeun lain sa'id liman labisa jadi walakin na'id liman ta'atul zaid. Lebaran sanes jam-jami anu samata-mata ngangge kana anggean anu weuteuh tapi lebaran mah nyaeta jam-jami anu tambih-tambih dina taatna ka Allah Subhanahu wa taala. Laisal id liman talabbasa bil libas wal marqu innamal id liman ghufirat lahu dzunubur. Lebaran sanes jam-jami anu sakadar gagayaan anggean sareng kendaraan tapi anu disebat lebaran nyaeta jam-jami anu dihampura dosana ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu mangrupi waleran kanggo jami-jami anu gaduh anggapan yen lebaran teh nyaeta gentos anggean anu leuteung pagaya-gaya kendaraan pesta hura-hura dugikeun ka malangkungan warga sebangan sareng ngalakukeun dosa-dosa. Lebaran anu suci dikotoran deui ku rupa-rupa pamaksiatan sareng pamabokan. Suasana keagamaan dikotoran ku pesta anu dicela. Acara-acara anu ngarumpak norma keagamaan ku atatan prestasi.
sering jalmi hilap karena purwadaksi na gambil nepak dada ngangkat sirah ngumbar ucapan nyombongkeun maneh oge nganggap handap kanu lain. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina saat-saat kening kaum bulan atanapi prestasi demi prestasi mantenna ngadua, Allahumma ja'alni syakuran waj'alni saburan waj'alni fi 'aini shaghira wa fi a'yunin nasi kabira. Ya Allah, mugi Gusti ngajantenkeun abdi anu seueur syukurna, seueur sabarna, oge jantenkeun abdi numutkeun paningal abdi nyalira mah alit tapi numutkeun paningali jami-jami mah ageung. Hadis riwayat Al-Bajar ti sahabat Buraidah mutara hadis kaca 29. Tina jiwa anu kitu bakal ngalahirkeun sifat lemah lembut kasasama sareng nganggap ageung kana jasa anu lian. Maka jami-jami oge gampil ngasongkeun pananganana kanggo nyuhunkeun hapunten sareng ngahapunten. Teu aya dina kamusna babasaan tiada maaf bagimu. Margi babasaan eta ukur kaluar tina lisan jalmi anu nempatkeun dirina lambung agung tibatan pangeranana. Padahal Allah nyalira anu maha kawasa kersa ngahapunten ka jalmi anu doraka tapi leres-leres tobat ka mantenna. Mantenna ngadawu, wa inni la ghafarul liman taba wa amana wa amila sholihan summa tada. Jeung saestuna kami Allah jembar pangampura ka sugri anu tarobat tur tariman sarta ngalampahkeun amal soleh bari jeung tetep dina jalan pituduh. Quran surat Toha ayat 82. Hikmah Idul Fitri kedah ngajantenkeun manusia sadar kana dirina sarupa makhluk anu lemah sarua lemah. Manusia meryogikeun bimbingan Gusti Allah oge meryogikeun bantosan jalmi anu sanesna kanggo kalangsungan hirupna. Upami dua faktor atanapi salah sawiosna teu aya, maka manusia bakal nendakan kahinaan dina kahirupan di mana bae ayana. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, Ramadan teh kawah candra di muka, tempat keur ngagodog manusia supaya jadi jalma-jalma anu tarakul. Tanggal 1 Sawal 10 nama jami muslim anu puasa bisa menjelma jadi jami anu berkualitas anu ngabogaan sifat-sifat katakwaan sehingga robah sifatna, robah prilakuna ku hasil tina panggodogan dina bulan Ramadan kamari. Lamun sifat katakwaan eta geus aya dina diri urang maka bade jadi naon bae urang bulan Sawal jeung saterusna. Rek indit kamana wae urang dina bulan Sawal jeung saterusna geus teu jadi masalah sabab modalna geus aya bekalna geus aya nya eta takwa sabab ku takwa sagala urusan bisa jadi gampil. Sakumaha dawuhan Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an surat At-Talaq ayat 4, wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Anu piartosna jeung sing saha jalmi anu takwa ka Allah, maka Allah bakal ngajadikeun kagampangan pikeun eta jalmi dina sagala urusanana. Rek indit ziarah ka Mekah ibadah haji, ziarah ka makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu jadi masalah sabab bekalna geus aya nya eta takwa. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh dina Quran surat Al-Baqarah ayat 187, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Jeung kudu bebekalan aranjeun kabeh maka panghade-hadena bekal nya eta takwa. Rek jadi pamimpin teu jadi masalah sabab modalna geus aya nya eta takwa. Termasuk urang sebagai rakyat anu bakal milihna teu kudu bingung milih sabab urang tos gaduh alat ukuran nya eta naon takwa. Lamun anu milihna jami-jami takwa, lamun rakyatna jama-jama takwa, maka pamimpin anu bakal kapilihna ogénan pasti pamimpin anu takwa.
Sabalikna lamun rakyat pamilih nang tertakwa ulah nyalahkeun batur lamun anu jadi pamimpin anu goreng. Salah urang sorangan bongan urang na goreng bongan rakyat na goreng. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh dina Quran surat Al-An'am ayat 128. Wa kadzalika nuwalli ba'dzal zalimin ba'dhum bima kanu yaksibun. Jeung ku saperti eta kami jadikeun jami-jami anu zalim jadi pamimpin pikeun jalma anu zalim anu lainna ku sabab naon ku sabab anu geus diusahakeunna eta kumaranehna sorangan. Dina ieu ayat aya paedah nyaeta lamun manusia loba ngalakukeun kazaliman jeung dosa Allah bakal masihan pamimpin anu zalim deui. Sabalikna lamun manusia soleh jeung istiqomah dina kataatan maka Allah bakal ngangkat para pamimpin anu adil jeung hadir. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, sifat-sifat pamimpin anu hade nyaeta anu mibanda sifat-sifat diantawisna. Hiji sindik hartina bener dina sagala hal prilakuna ucapanana jeung sifatna sehingga jadi contoh pikeun rakyatna henteu pasaliwang antara ucap jeung lakuna. Kadua amanah mibanda tanggung jawab dina sagala hal bisa ngajalankeun tugasna sebagai pamimpin anu hade jeung bener sehingga henteu ngecewakeun rakyat anu dipimpinna. Katilu fatona ngandung hati cerdas dina ngalah masalah rakyatna sehingga bisa ngarengsekeun masalah kalawan hade bener jeung maslahat keur balarea. Kaopat nyata tabligh bisa berkomunikasi jeung rakyatna sehingga aspiratif naon anu jadi kahayang rakyatna bisa diwujudkeun kalayan ngeunah kasararea ngaladenan sanes diladenan. Tegasna ku puasa anu bener bisa ngawujudkeun pamimpin anu berkualitas sabab pamimpin lahir tina rahim anu jadi rakyatna. Lamun rakyatna takwa maka pamimpin anu bakal jadi naogenan pasti pamimpin anu takwa. Sedengkeun katakwaan eta bisa dibentuk atawa digodog ku puasa dina bulan Ramadan anu kamari. Jadi lamun urang hayang boga pamimpin idaman anu berkualitas hayu urang bebenah diri ti ayeuna ku menerkeun ibadah jeung akhlak urang maka insyaallah Gusti Allah bakal nginturkeun pamimpin anu sapagodos jeung harapan urang sarerea. Pamugi Ramadan anu kamari masing janten jembatan emas kanggo ngaranjakeun iman sareng takwa urang ka Allah Subhanahu wa taala sehingga urang jadi manusia-manusia anu berkualitas. Oge pamugi urang sadaya di papamaranan pamimpin idaman anu tiasa nyanda karena kamaslahatan hirup di dunia sareng di akhirat. Hirup teu tambah laku mubah lengkah. Mudah-mudahan urang sadaya salamina aya dina rido oge pitulungna. Amin. Ya rabbal alamin. Mina aidina wal faizin. Taqabbalallahu minna wa minkum wa antum bi khair fi kulli an. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وصفينا ونبينا ومولانا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. Ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna
khair. Amin. Mina wa muslimat. Amin. Mina wa mu'minat. Amin. Ya minhum wal anwar. Allahumma izzil Islam wa muslimin. Wa ridil kafarata wa musyrikin. Wa zalimin. Wa dammir adana ada kada din. Amin. Rabbil alamin. Allahumma irfa'anna bala. Sampai yang baru itu nanti saya sih jangan.